Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, pemirsa sadayana di mana wae ayana. Tepang dangu deui di munggaran tahun 2023 nya. Sareng aki tangtos nama ti channel Tepas Sunda. Urang reueuh neraskeun deui hanca dongeng anu katunda dina jejer lalakon Satria Langlang Jagat bagian anu ka-53. Kumaha lakon Sanjaya Satrasna dina ieu lalakon urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah nya upami daramang mah sarehat jarak jagwa ringkas teu kirang naon-naon. Sehat lahirna sinareng jasmanina oge jembarkeun manahna sarta dilancarkan rizkina, ditebihkan tina balaina. Amin ya robbal alamin. Kangge anu nembean pisan mancon, nembean pisan ngadangukeun mah nggak ulah sa-asanya. Kantun di subscribe wae, di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana para mitra kaum dangu di mana wae ayana anu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Urang ngareueuh deui bari hiburan, bari manjangkeun babarayaan pamirsa nya. Sakantenan urang teh ngareueuh-reueuh seni dongeng Sunda ditinggal karuhun urang sadaya. Supados tetap ayah, tetap nanjer, tetap rame, tetap rempegnya, tetap waluya di negeri nyalira. Kusade ya tuh, direah-reah sarang dimumulena, seni Sunda teh upami sanes ku urang-urang Sundana. Urang ampar kendai sama kabitanana sorbajigur sarang kulub syukna. Wangah kaparayun sadayana prung ah. Lamping tiung bumi. Hiji ngaran wewengkon anu dicicingan ku sedayu sarta sabaraha urang muridna. Eta paguron baheulana mah diluluguan ku guruna sedayu. Tapi sanggeus guruna tilar dunya, sedayu anu jadi katua paguron sarta jadi guru pikeun murid-muridna anu lolobana mah awewe. Tapi lamping tiung bumi anu biasana tenang teh harita maharengheng sabab aya kaributan di pagurona sedayu. Paguron sedayu poe harita diserang ku jalma-jalmana naga hideung anu dipimpin langsung ku Ekayana nu mibanda jujuluk malaikat pedang kilat. Sabenerna mah Ekayana teh ngan ukur hayang newak sedayu pikeun diajak cacarita. Ngeunaan kajadian Raja Pati racun getah tangkorak tea anu geus niwaskeun puluhan urang warga naga hideung. Tapi ku sabab anak buahna Ekayana geus ningker ka paguron sedayu ti heula, sedayu jadi amalikan ambek. Sareng nganggap lamun tindakan Ekayana jeung murid-muridna teh mangrupa hiji serangan anu mawa maksud
teu hade. Nyantukna sedayu ge ngerahkeun murid-muridna pikeun ngagempur ka pihak naga hideung. Hayo, serang jalma-jalma naga hideung. Babad kabehanana. Ceuk sedayu marentah ka murid-muridna anu geus samapta nyarkel pakarangna. Kela-kela tahan heula. Kuring ka dieu teh teu mawa niat goreng sedayu. Ceuk ekayana ngagero. Teu mawa niat goreng kumaha ekayana? Anjeun geus bukti nyumpungan ceuli murid kuring anu jaga di tapal wates. Eta teh mangrupa hiji tindakan anu bisa dianggap tangtangan jeung hinaan pikeun kami mah. Tapi memang murid anjeun cucunggah ka kuring, sada kudu dibere pelajaran, walon ekayana ngabela dirina. Lamun anjeun bener teu mawa maksud goreng, sakuduna tu anjeun teh nyarita heula ka kuring minangka anu jadi guruna. Engke ge yeuh lamun murid kuring kabuktian salah, ku kuring ge bakal dihukum. Nya, kuring ngaku salah, kuring menta hampura. Nginah we siah menta hampura. Kuring bakal mere hampura lamun kesalahan anjeun ditebus ku ngeureut ceuli anjeun sabeulah. Barudak, serang jalma-jalma naga hideung. Edan teu beunang dileuleuyan. Hayo, gembur kabeh, ulah aya nu disesakeun. Ekayana akhirna ngagorowok mere parentah ka anak buahna sabab sedayu ge geus mere parentah narajang ka murid-muridna. Atuh der bae, perang campu antara murid-muridna sedayu ngalawan jalma-jalma naga hideung kajadian. 30 urang anggota naga hideung dilawan ku 20 urang muridna sedayu. Ningali jumlah musuh leuwih rea, sedayu teu ngaladenan heula ekayana. Manehna kalah kanggol lebat ngababadan anak buahna ekayana, mantuan murid-muridna. Ningali kitu, ekayana oge teu cicingeun manehna ngablesat ngababad murid-muridna sedayu ti heula. Sedayu ngamuk nguak ngawik pedang dina leungeuna geus boleger beureum ku getih. Hiuk-hiuk dua pedang anak buah naekayana hari tengah hadang kana kolebatana sedayu anu keur ngamuk. Nu hiji mah mampas ka arah cangkeng leungitna sedayu, nu hiji deui ngababad kana beuheung. Sedayu gancang ngagenjotkeun sukuna. Awakna ngajaul ka luhur tuluy salto pikeun nyingkahan sabetan dua pedang lawana sakaligus. Ti arah luhur, sedayu nyirot deui turun bari pedangna ngababad ka belah katuhu. Sedengkeun suku katuhuna nu dieusi ku tenaga jerona ngajejek ka arah sirah lawan anu aya di belah kenca. Hiuk trang, pedang sedayu ditakis ku lawan anu di belah kenca. Di belah katuhu sedengkeun lawan di belah kencana ngacungkel. Rubuh sabab sirahna rengkah kena dijejek ku suku katuhuna sedayu. Hiuk trang, suk cebrot. Aoh! Sedayu langsung narajang deui, pedangna muih ngirimkeun tilu sabetan ngaruntuy ka lawana anu harita mundur salengka. Hiuk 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 trang, breut, cras. Sabetan nu kahiji mah masih bisa ditakis ku pedang lawan. Tapi sabetan kadua teu katakis, tak-tak lawan sempal dihanca seseukeut pedang sedayu. Sawaktu lawan cumarik jeug, pedang sedayu ngolebat tarik megatkeun beuheung nu jadi lawanna. Sirah musuh ngagulutuk disusul ku ngagubragna awakna nu geus eueuh sirahan. Dua urang anak buah naek kayana rubuh ngajungkel mandi getih ditungtung pedang sedayu. Ningali kitu ekayana akhirna ngagajleng ka hareupeun sedayu bari langsung ngababadkeun pedangna ngarah kana dada sedayu.
Sedayu ngageser mundur, awakna salengkah ka tukang hiuk wood plus. Babadan pedang Ekayana ukur setengah jengkal liwat di hareupeun dada montokna sedayu. Ningali serangan Ekayana anu teu bisa dianggap heureuy, sedayu sakilat malesna rajang. Ngawangun jurus ngajul bulan purnama, bari muterkeun badana, congo pedang sedayu teh muih sarta langsung ngabeset tiara handap ka luhur. Bari awakna setengah luncat, congo pedang nyerocos tarik ti handap rek nobros kana gado Ekayana. Ekayana rikat narik sirahna ka tukang, tapi sedayu muterkeun sukuna ngababad kana dada Ekayana. Hiuk, cedak, ayo, dayak dag, Ekayana ngadayak dag ka tukang. Sedayu terus muru, jurus pang recah kemar dipetakeun. Hiuk, wut. Congo pedang sedayu ngababa dua kali ke arah dada kenca jeung katuhu Ekayana. Ekayana gancang muterkeun pedang di hareupeun dadana, dina gerakan pedang kilat ngabendung topan. Hiuk wer, wut, tang. Serangan sedayu teh bisa ditakis. Ekayana kiwari maju, pedangna suat siet gancang kacida, dina jurus-jurus pedang malaikat ngagempur gunung sarta pedang malaikat ngarecah mega. Sedayu anu apal pisan kana kahebatan jurus-jurus pedang Ekayana gancang ngagajleng mundur, bari langsung ngadorongkeun dampal dengan kencana. Hiuk wut gelebu, hiji galombang angin tiis ngagulung nyampe ke arah Ekayana. Ekayana kapaksa ngagajleng ka kenca, pikeun nyingkahan tenggelan jarak jauhna sedayu anu bisa ngarusak urat-urat dina jero badana. Galombang angin labas ka tukang nembrag kana dua urang anak buahna Ekayana sarta saurang deui muridna sedayu anu keur tarung. Tilu urang langsung ngudupruk rubuh sabab urat-urat di jero awakna pararegat. Sedayu jeung Ekayana terus padungdung silih alapati silih teangan kalemahan. Di sakurilingna, murid-muridna oge terus tarung silih begalan pati. Dua urang guru pedang teh saimbang, sarua kuatna sarua gesitna. Sabenerna mah pangabisa sedayu aya di sana pun Ekayana saeutik, tapi ku sabab sedayu teh apa luar jerona jurus-jurus Ekayana. Sabab salila ieu manehna teh ngalap jurus-jurus pedang Ekayana, jadi saeutik gede sedayu teh bisa ngimbangan ka Ekayana sabab apa kana kalemahan jeung kalewihan jurus-jurusna. Tapi beda carita jeung murid-muridna sedayu. Salian jurus pedang murid-murid Ekayana leuwih unggul dibanding murid-muridna sedayu. Jumlah anggota naga hideung anu harita datang ngagempur teh oge leuwih rea dibandingkeun murid-muridna sedayu. Atuh beuki lila teh murid-muridna sedayu teh beuki kadese. Kadesek tuluy hiji-hiji murid-murid sedayu rubuh tiwas mani getih, tapi ka akhirna mah ukur nyesa sababaraha urang. Ningali muridna carem, sedayu teh tetega ngantep. Lamun diteruskeun bakal tumpur murid-murid aing teh, sarta aing ge pasti moal mampu lawan. Lamun kudu aduh hareupan yang hareupan puluhan urang anggota naga hideung sakaligus mah. Lebih hade aing mundur heula pikeun nyelametkeun sesa murid aing. Kaituna aing bisa males narajang kamaranehna. Sedayu ngagajleng mundur sada langsung ngagerok ka murid-muridna. Mundur! Kabeh mundur! Mundur heula, tuturkeun kuring. Caterusna sedayu teh ngolebat lumpat ninggalkeun eta patempatan dituturkeun ku sesa-sesa murid-muridna. Urak barurak, urak ulah tapi kalolos, urak terus.
Kayana ngagero merekomando ka anak buahna bikin ngudag sedayu jeng murid-muridna anu harita ting belecat lalumpatan. Sedayu teh terus diudag-udag ku Ekayana. Di hiji pasir anu bulistir, Ekayana anu tetempoanana sarta gerakanana teu kahalangan ayeuna mah ku tatangkalan atawa rungkunan nu jarangkung, langsung bae ngirimkeun tenggelan jarak jauhna ti satukangeuna sedayu. Hiuk, wut, bledag, celeng, kalayang, kubrak. Sedayu teh labuh. Sabab tonggongna kakeunaan tenggelan jarak jauh Ekayana. Bari nguniang hudang sedayu ngalirkeun tenaga jero kana tonggongna nu karasa nyeri. Ekayana harita geus ngajega nangtung megatan sedayu. Dua urang jalma anu biasana layeut sarta ngumbar ka sono babarengan kiwari adu hareupan. Sedayu teh salila ieu biasa ngalampiaskeun rasa sepina ka Ekayana. Sedengkeun Ekayana mah miharep pisan sedayu teh bisa jadi pamajikanana. Tapi ku sabab sedayu mangan ukur nganggap Ekayana lalaki pikeun pamuas syahwatna hungkul. Unggal diajak kawin ge ku Ekayana sedayu terus-terusan nolak sarta ngahindar. Anjeun teu tega ka kuring Ekayana. Cek sedayu bari neuteup seukeut ka Ekayana pinuh kurasa kaceuceub. Komo anjeun mah leuwih tega ka kuring teh. Anjeun tepi ka nyebarkeun raja pati. Tepi ka ngadahar korban puluhan murid-murid kuring na masing pati. Walon Ekayana. Heh. Naon sia anu sabenerna diomongkeun ku anjeun teh Ekayana? Yeuh ulah sok abi-abi sedayu. Anjeun teh ngahajapan nyebarkeun racun getah tangkorak. Pikeun anda sajalma-jalmana naga hideung? Tong nyarita sanggeunahna Ekayana. Sanajan lain anjeun anu sacara langsung nyebarkeun eta racun. Tapi pasti nama anjeun nu jadi dalangna. Sanggan paguron anjeun teh jadi tenar sarta naik pamorna. Paling kakoncara di tatar Jawa. Sanggeusna bisa ngancurkeun paguron naga hideung. Ulah ngacapruk ka mana mendi Ekayana. Lamun kuring hayang tenar teu kudu loba acara. Cukup megatkeun beuheung anjeun beh ku padang kuring, kuring bakal kasohor. Ye, mending ge anjeun teh jujur ngaku sedayu. Kuring ge apal tujuan lumpat anjeun teh arek ka mana? Rek nepungan saha? Tangtuna anjeun teh rek nepungan satamenta tulung kasih Pranawijaya. Jajaka kikindeuan anjeun. Cek Ekayana panonan neuteup seukeut kawe umur 35 taunan anu harita katempo rubah beungeutna jadi eceuy beureum. Panon sedayu mureleng ka Ekayana anu make rompi bulu baruang bodas. Bangsat anjeun Ekayana. Ekayana seuri ngarasa sugema sabab geus bisa neguh eusi hate sedayu. Tapi bikin sedayu mah manehna beuki ijid sarta ceceub ka Ekayana. Sedayu teu loba carita deui, manehna maju. Hiat! Sedayu ngagajeng bari ngaheumbatkeun pedangna. Tapi dina gerakan nu kilat Ekayana ngakilek sarta langsung ngalebat ka arah satukangeun sedayu. Ekayana gentak ngangkat pedangna bikin meulah awakna sedayu ti arah tonggong. Tapi sedayuna gentak malikeun badana bari ngangkat pedangna. Hiu benderang pedang kilat Ekayana ditakis ku pedang sedayu. Ekayana gancang muterkeun di badana hiuk suwuk jebrot. Ah! Kajongan muter Ekayana nyayang pisan dina dada sedayu. Sedayu meceleng awakna ka tukang aya kana 7 lengkahna. Kakarak ge sedayu teh nguniang hudang. Ekayana geus ngarahkeun congo pedangna ti kajauhan. Barasat aya sinar koneng anu harita ngabarasa tina congo pedang Ekayana nuju ka arah sedayu.
Dina ejiran mah jelas sedayu temual bisa bikin nyingkah atawa nakis kana eta serangan sabab sedayu can sayaga. Tapi takdir jalma wenu nyaho tibelah katuhu ngadadak aya sinar beureum ngabarasat motong kana jalur sinar konengna pedang Ekayana. Ut berasat ceger berug ah awakna sedayu kapas celengkeun deui bae sabab kadorong ku samberan angin tina bentrokna dua kakuatan. Tilu kali sedayu gugulitikan tuluy sedayu teh gancang muntang nyaklan hiji batu. Didinya sedayu ngarahuh tuluy nguniang hudang. Pikeun yang hareupan deui Ekayana. Tapi sedayu ngagebeg sabab dihareupeunana geus nangtung ngajega Prana Wijaya. Yang hareup ka arah Ekayana sarta nonggongan ka arah dirina. Prana, nyisi heula, kuring rek nuntaseun urusan jeung eta bangsat. Cek sedayu. Rereuh bae heula sedayu. Keun ieu jalma mah bagian kuring. Balon Prana Wijaya. Kabeneran euy, kabeneran pisan datang ieu pahlawana anu nyelametkeun Kanjeng Putri. Kawas dina carita dongeng pisan euy. Cek Ekayana seringwa ningali Prana Jaya anu geus siapikeun ngalawan dirina. Tutup sia sungut anjeun teh Ekayana. Baudah dir deuleu. Hayu urang reng sekeun pasualan di antara urang sacara lalaki. Saha emang nanusieun ka anjeun Prana? Jalma samodel anjeun mah sahwapeun jeung dakina pikeun kuring mah. Walon Ekayana anggap sepi ka Prana Wijaya. Loba sungut sia, buktikeun we ulah ngan saukur loba babaung sia teh Ekayana. Seret Prana Wijaya teh langsung nyabut pedang tina sarangkana. Dina hatena mah ngabatin. Deh gara-gara cajak kaedan di baju bodas ye. Leungeun aing masih bareuh sarta can bener-bener bisa pageuh nyekel pedang. Untungna tatu ditaktak aing mah geus bisa diubaran sarta geus cageur. Sanajan karilinuna seudik deui. Eh, pahlawan balaka sadut belegug. Kunaon sia teh kalaka hulang-hulang kawas nu weureu kucubung kitu. Gancang maju sia lamun bener anjeun ngarasa lalaki mah. Heh, maju. Cek Ekayana bari gugupae ka Prana Wijaya. Setan alas sia. Modar sia teh. Hiya. Prana Wijaya maju pedangna ngababad rek megatkeun beuheung Ekayana. Tapi Ekayana sakilat dongko bari langsung nyabetkeun pedang ka arah beuteung Prana Wijaya. Hiuk, wut, berut, aduh. Prana Wijaya langsung nungkup beteng nak nutatu kulengan kencana. Ekayana teh sabenerna mah bisa bae megatkeun beuheungna Prana Wijaya ku pedang nu dicekelna dina waktu harita. Tapi eta teh teu dilakukeun ku Ekayana. Ekayana kalakah ngolebat lumpat ngudag ka sedayu. Anu harita gancang lumpat sanggeusna ningali yen beuteungna Prana Wijaya kasabet ku pedangna Ekayana. Ulah lumpat sia sedayu. Najan anjeun lompat kali yang cocopet ge pasti bakal diberi kukuring mah. Cek Ekayana bari awakna ngeblesat lompat ngudag ka sedayu. Prana Wijaya sabenerna mah hayang pisan pikeun ngahalangan paniatan Ekayana anu rek ngabrik sedayu.
manehna teh hayang ngagajleng pikeun nyegatan Ekayana ngan bae akibat tina tatu sabetan pedang na Ekayana. Sanajan tatu nama teu pati bahaya pikeun kasalametan dirina, tapi eta tatu teh ngadatangkeun hawa panas jeung tiris. Harita Pranawijaya awakna ngadeg-deg nahan muriang. Aduh ripuh yeuh panas tiris kieu yeuh. Aduh aing. Aing kudu gancang nyaran tempat yeuh anu merenah. Pikeun mulihkeun badan aing aduh. Sangkan aing bisa nyalametkeun sedayu tina udagana si Ekayana kurang ajar bangsat jelema eta teh. Aing kudu ngerahkeun sakabeh hawa murni lamun kaya kieu mah. Dina samedi ngubaran ieu tatu. Gerentes hatena Pranawijaya. Pranawijaya teh gagancangan indi tiada tempat. Manehna neangan tempat anu sepi, anu merenah, anu teu kaganggu. Pikeun manehna samedi ngubaran tatu-tatuna. Tapi karakirek sila. Kadadak aya hiji bayangan ngolebat ka hareupeun Pranawijaya. Curelat. Clek. Di hareupeun Pranawijaya aya saurang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko. Sedengkeun leungeun katuhuna mah nyekla nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh, nuju salse ieu teh. Kasep. Upami salse mah direncangan ku ibinya eta gening tatu. Aduh, karunya teuing. Bade yeuh diubaran ku ibi yeuh. Yeuh, seueur yeuh yeuh nuang awug ibi geura damang sakedap gesok. Tah yeuh ku kurawuna sok. Sanes-sanes ngolo yeuh mah beneran geura. Sakalina mam awug ibi mah pasti wareg. Dede sok nyamisnya, gurihnya, raosnya kareueut pokona mah. Matak dedeyeun yeuh. Awug ibi mah seueur nu nyarios. Matak dedeyeun. Pohara pamiarsanya. Kuna rojolna bisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Kumaha satrasna lalakon satria langlang jagat urang Bandungan di enjing wangi. Ayeuna mah cagurang teundeun heula dianeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda dianjuang siang geusan alaeun. Hatur nuhun pamirsa sadayana parantos satya manco satya ngadukungnya ngarojong ogi ngadoakeun. Ka Aki sareng dongeng-dongeng Aki hatur nuhun pisan ka sadayana parantos satya ngantosan satya ngadengkeun ogi ngarojong. Panginten sakitu heula dongeng nanya urang teraskeun deui enjing deui. Ayeuna mah akina bade maosan heula pairan utawa slebet di bagian anu kamari. Aya saha wae urang bukaan heula. Aya saha wae pamirsa sadayana urang bukaan heula kolom komentarna. Di bagian anu kamari bagian ke-52 nya dina jejer lalakon satria langlang jagat aya sahanya aya Kang Komarde. Alhamdulillah nya Kang Komarde menak deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun rampes mugi aki oge mancomania daramang. Alhamdulillah. Sumedang aya Ki Sumu, natur punten ka Ki Pantun, abdi teu acan tiasa nyarengan di pepantunan. Nuju rada sibuk menawi dina kayan kitu. Curelat pohara cageur. Yu sibuk pang Kang Komarnya. Nuju ngalap elmu deui di Gunung Puyuh. Kang Ade Sukarna ti palihan Cicadas Bandung hatur nuhun Ki hadir. Prung sami-sami Kang hatur nuhun. Mangga nyangakeun. Teh Anita, Anita calik dina jojodog enggal. Teh Tini Martini di sore yang hadir tetap setia mancut rasa Ki Sumu natunun. Kang Rastim Haji moga sampurasun hebat si Bi bisa nandingan lompat Sanjaya Jawara Wug Sakti cager waluya mancomania tepas Sunda waluya Ki Sunda. Prung moga Aki sakula wargi
sing sehat sapapaosna. Amin amin hatur nuhun. Aya Kang Soleh Nur Iman, oge Kang Yana Suryana, waalaikumsalam lujeng tahun baru ka sadayana sauna mancomania. Sumuhun. Aya Ki Pantun. Lereng Halimun katinggal kawah upas keur wisata. Wilujeng tahun nuenggal mugi berkah tepas Sunda. Ngalagena nempo istri di kabaya ngumbar gaya piru anak kanggo aki sing waluya benghar harta. Amin. Si Jungjung jago Sumatera sakilat ngabobol benteng. Yuda rukung depas Sunda tong hilap ka tombol lonceng. Salam baktos kanggo aki rawuh ki Sunda. Hatur nuhun, hatur nuhun. Sadayana pantuna sarai alhamdulillah hatur nuhun. Teteh Al-Hatman 143 alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir mancoki atur nun pisan kipun dan telat hadirna manco sahur tesa wios-wios ya. Telat oge dina dongeng di YouTube matiasa diulang deui janten mal aya telaten ya. Tester Adelaide Setianga Bandungan. Kang udah kapan nyawangan, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes sahurna ki wilujeng tahun 2023 langkung saya ti sapengkerna mugia sadayana daramang jembar manahna lancar urusan rezeki barokah tebih balai tina angkat tiasa angkat haji umroh. Amin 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 ya rabbal alamin. Kang Rahmat Hidayat siap hadir ki mugia kina sing sehat. Amin. Kang Badar Yakumuning, assalamualaikum waalaikumsalam aki wilujeng wengi sauna wilujeng wengi kumaha kita mang alhamdulillah Badar Yakumuning sauna mancotra semuhun. Kang Lesmana Maulana Aji pangersa kidagara atuh nuhun jempolna. Kang Jaya Sumpena oge Jakarta Timurna mancotras. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes mugi aki ulah bosen maos kendongeng Sunda Satria Langlang jagat mugi aki sareng mancomania aya dina kawilujengan sehat walafiat diseurkeun rezekina nu halal sareng barokah. Waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya atuh nuhun amin ya rabbal alamin. Kang Maman Sibalaga Donate Ati Kuningan hadir manco di akhir 2022 wilujeng tahun enggal 2023 mugi sarehat sadayana. Amin. Teh Wiwin Wiwin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanupi sami-sami wilujeng wengi Subang Tewan manco atuh nuhun. Aya mamahna Andri Maulana Karawang dehnya alhamdulillah Dubai hadir wilujeng tahun enggal ki 2023 mugi di tahun ayeuna naon sagala pamaksadan tindakanan tur aya dina kabarokahan sapapaosna. Amin. Amin Allahumma amin atur nuhun mamah pidoananya. Aya Teh Iis Yuliani anu ti Jeddah mancotra satur nuhun. Kang Eto Bri oge hadir aki cenah wilujeng tahun baru ki Sumun sami-sami ti Palihan Pasuruan. Kang Pari Demitpa oge ti Majalaya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh mugi sararehat sadayana. Amin hanubis. Kang Surya Urud nuhun sami-sami. Kang Anang Brahma waalaikumsalam ki Jatinangor manco salawasna. Abdi tepetot-petot ngadua mugia urang sadaya aya dina sehat lahir sinareng batin. Prung ah. Kang Warsa Sutisna di sore yang hadir Kang Parel Perol. Assalamualaikum Ki Asep Sepuluh ti Cibuntu hadir manco. Oh, Kang Asepnya. Semun Kang Asep hatur nuhun. Kang Prabu Arjuna hadirnya kesini Trasan Jaya ti Palihan Banjar. Ti Palihan Garut oge manco mania Garut ya Norojol manco SLJ Ki Mantul hatur nuhun. Jalina Imut mancomania Bandung na bari bebeuleuman lauk sauna ki aduh bakar-bakar ikan mantep. Kang Rasim Hazim sampurasun rampes hadir ki kumuhun Satya Manco pogot ngadepong Satria Langlang jagat dongeng nu mantap prung ah mugi aki sing sehat waluya sapapaosna. Amin. Tenda Ramadani manco rasin hanca ki sauna glopena ngajajar hatur nuhun. Kang Dayat Hidayat oge manco ki sigana mah ya ayeuna wisar witi teh moal dagang darek taun baruan. Teh Yati Cantik waalaikumsalam cocok ye mangantosan gentos taun bari ngadongkeun dongeng sauna mun mangga. Kang Kamal Emen oge manco ki amin pangestu sami-sami. Kang Asep Suhana alhamdulillah tos dongkap kaping enggal sasi enggal tahun enggal mugia sing dipawasian keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Kang Ade Mulyono ti Cimahi mancotras ki master bari ngantosan sumpingna tahu tahu ieu mah tahun panginten tahun baru Masehi mugia urang sadayana teu oleh aya bimbingan ti Allah Rabbul Ijati. Amin ya rabbal alamin. Tikang Beni Hendarman Cibobor mancot raski waluya sumun waluya. Teteh Tami Maliha oge ti Ciamisna alhamdulillah Satya Langlang jagatos medar di mancoki sumun mak.
Abitatan, waalaikumsalam, alhamdulillah, purwakarta, mancoba, mugi, akina, sarang, kula, wargi, salehat, tekirang, sawios-sios, amin. Kang Ade Suryaman, di Karawang, mancoba, iki, di tahun baru, mangga, atur nuhun. Kang Setia Budi, oke, salam, mancoba, di tahun baruan, ki, kasadayana, baraya, tepas, sunda, balad, aki, sor, kopina. Ini ngerawas, ah, gelegak, diterai, digelegak, kuenya. Teh Yulina Belia, di Tasik Malaya saminya wilujeng tahun baru anak iku manco kakang Sanjaya. Mangga Kang Wawan Setiawan yang hadir manco kia manawi teh bayangan biru teh neng diah megantini. Si oreng mah bisar witi geningan hatur nuhun mugia tahun 2023 aki sakulargi sarang para manco mania sadaya di papasian kesayan. Kamajengan dina segala widangna amin ya robbal alamin. Amin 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 ya robbal alamin kita oge kanggo Kang Wawan Setiawan ya. Tenji hadir di Paneglang Manalawangi ayah Carga Ugeti Karawang hadir manco Tras Kang Asep Suherman Bekasi hadir manco Dina Cario Satria Langlang jaga di channel Tepas Sunda atur nuhun aki mugi ayah Dina kawil dengan sinarang kawaluyan amin ya robbal alamin. Kang Asep Saipulo manco ki Asep R. Cimahi Kang Dimas RRK Ugeti Garutnya selamat tahun baru ki pamugi kepayuna lebih baik kesehatan serta kemuliaan makin ningkat kaimanana sarang sadayana amin amin ya robbal alamin. Kang Amin Aminuddin hadir ki malam tahun baruan tetap manco Asgar Garut hatur nuhun. Kang Rasudin, Kang Asan Teati pamarayannya manco tras. Kang Aat Official wilujeng tepang tahun ki mugi adina tepang tahun anu enggal aki sareng wargi sadayana. Cing dipaparinan kesehatan sareng dimirahkeun rezekina hatur nuhun aki parantos pangdongengkeun tiap pongi hatur nuhun. Sami-sami Kang Aat Official nya. Hatur nuhun. Endah hari urang silih doakeun dina kasayaan banyak. Hatur nuhun kasadayan perantos silih doakeun sesarengan nya. Silih rojong, silih dukung. Sakitu heula panginten nu tiasa kapihatur aki namit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermios, caga, hanca.